Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati ma yahdihillah fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, ya ayyuhalladzina usikum nafsi bittaqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Para pengurus masjid Al-Ikhwan Anfusin Lingkungan Rahmat, para bapak, para ibu, ahli bangsaan anu sami-sami dihormat. Mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur urang sanggeun ka Allah Subhanahu wa taala mana kersaning kudrat ilmu mantena. Urang sadaya tiasa riungkempel dina makoman mulia ieu, salawatna salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiana Muhammad sallam, ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna. Mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeunna anu kenging sapana. Para bapak, para ibu, satu acana pangawasan dikawitan supados ageung barokahna mangga urang sami-sami urang buka ieu pangawasan wangsan basmalah sareng urang niatan calikna di ieu masjid itikaf sareng takarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu takarruban ya Allah madung tubihi sunatan lillahi taala. Atuh sakumaha biasa setan pangosan urang munajat ka Allah. Mudah-mudahan sim kuring sakeluarga, para bapak, para ibu, ahli pangosan masjid Al-Ikhwan, umumna kaum muslimin wa muslimat anu aya di Luseeng, Kanyalahan, Sukaherang, Indonesia, dunia. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah, taufik, magfirah, rahmat, ridona, padlahna, barakahna Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang disehatkeun jasmani, rohani di dunia sareng akhirat utamina. Mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun ku Allah, hamba Allah anu saleh, salihin salihat, hamba Allah anu mutakin, hamba Allah anu bahagia dunia sinarang akhiratna. Wari-wari urang sadayana anu dina saat ayeuna dikasihan cocobi boh teu damang lahir teu damang batin, kumbaya urang doakeun mudah-mudahan teu damang lepas ayeuna. Mudah-mudahan Allah nyabut kana panyawatna dikentosan kasehatan utamina. Mudah-mudahan teu damang eta teh sing jantenkeun kifarat kanggo dosa aranjeunna. Ibu-ibu aya di dina teu damang ya. Nah, ya gening tahu bila khusus pamin ibu dede bapak nan ma dewi nya misalnya nulis sebatan namanya umum nama itu darah mang. Mudah-mudahan ku Allah disehatkan di sabi hari. Ibu-ibu anu nuju hamil, mudah-mudahan sehat ibuna murangkalihna dina waktosna, dilancarkan salamat ibu murangkalihna dina manahna murangkalih, tanamkan keimanan katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kanggo ibu Wawat, ibu Opi, ibu Dedewati, ibu Dedeyati, ibu Ella, ibu Yuni, susan sebatan me atau mumnasabah ini nuju haramil, mudah-mudahan ku Allah dipasihan kesehatan kajag-jagan. Mudah-mudahan murang kalihna nyalahirna janten ken murang kalih anu solih solihat nembergana kanggo ibu Ramana Nusa Bangsana. Urang sadayana para putra putru urang, mudah-mudahan niraga urang nyari ilmu. Mudah-mudahan Allah maparin ilmu anu barokah, manfaat, maslahat. Guys, mudah-mudahan bisa bebaya ta ilmu
Waalaikumsalam urang sadayana diangkat derajat dunia seneng akhiratna. Dina raga urang. Kalangkung anu menuju hamilnya tanya Nur sami mudah-mudahan disehatkeun dijagjagkeun dina waktosna dilancarkeun kasihan urang kali anu salih-salihat urang sadayana diaraga mere ilmu paputra mudah-mudahan dinaraga urang milari pakasaban mudah-mudahan dilancarkeun bahwa tukang dagang, tukang tani bagai negeri wasazana nunggu kurina anu nganggurna mudah-mudahan dibukakeun ku Allah pakasabana Allah maparindiji anu jembar ruas barokah maslahat manfaat dunia sakaratna. Oge atuh mudah-mudahan urang sadayana dijauhkeun tina balai dunia berat tamina mudah-mudahan COVID-19 ku Allah diangkat digentosan ku kamakmuran kasuburan mudah-mudahan Indonesia jadikeun nagara baldatun thayyibatun wa robbun ghafur. Karun-karun urang sadayana nu parantos mulih karomatullah guru-guru urang sadayana wabil khusus Kiai Haji Muhaimin, Kiai Haji Endang Sarip Hidayat, Kiai Jana Mustofa jeungan Dodo jeungan Aos jeungan Ustad Muhtar jeungan Udin jeungan Ki Usman Toha jeungan Aan jeungan Ana atuh guru-guru simping guru-guru wabil khusus anu ngakupatkeun di tempat mudah-mudahan dan kuburna ditampi iman Islamna di hambur dasana tempatkeun ku Allah na tempat anu pinuh ku magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala kaeng nikmat kubur ar makbarohna janteunkeun rohatul min dunya pamaksadan urang sadayana anu saemu Allah mudah-mudahan pamaksadan dunia akhirat mudah-mudahan Allah ngabul ijabah utamina urang sadayana dijantankan hamba Allah sol, hamba Allah nu bahagia dunia sengahirat Nabi barokatul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila dhati nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa dzurriyyati wa sahbihi kiramin syaikhul ulama al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jamil amir mursalin wa urafan sayyidin wa sahabati wa tamin wa tamin tamin wa tamin summa ila uliai wa ulama wa musanibin wa aswana wa salihin wa suzwan ila siyam lukadil jain qadda sasirah kiai jilbun subhana kiai jayu'al kiai muhimin kiai ansari kiai jindam kiai bilayah dengan alam kiai jin mustafa. Bapak dan Ibu yang dimuliakan, bismillah Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Suma ila ruhya baina wa ma'adin wajidin wajadadin wa jamil muslimin usmat wal mu'minin mimat mimman sarikil wa gurbiha khusus wa nila ruhi sebatan ibu mangga lah karun teh ngerate reh Allah magbilahum warhamum wafim wafuanum sayulam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana syahdi bi basya asbi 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 anta sabila sipa ila sibuga sipan la yugurik suman Allahumma inna na'udika min judi bala wa dargi syaqo wa syu'in qadu wa samadhi ada Allahumma inna Allahumma surna fa'inna qur nasin wa abtalana fa'inna qur badin wa abbilana fa'inna qur pirin wa arhamna fa'inna qur amin wa zukna fa'inna qur din wa dina wa nazina min aqamin dolamin Allahumma nabiyaka mamadan sesalam qadda alim wa diwana muhammadunah pana tawasum biada duan takbiruna wa antaramana Allahumma inna nasaluka wa natawajayika bin nabika muhammadin salnami rahmah ya muhammadu inna tawajah nabika ila robbi piajatina. Sebatan ibu mangga mangga butuh urang ka Allah. Ituk dolana luma pasupin al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ngabu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ajitana bilhaqi am anta minal la'ibin. Qalu ajitana bilhaqi am qala bar rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarunna wa ana ala zalikum minash shahidin. Qala bar rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarunna wa ana ala zalikum minash shahidin. Watallahi lakidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Watallahi lakidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Fajalahum mazuzadan illa kabirul lahum la'allahum ilaihi yarji'un. Qalu ma pala hadza bi aliyatina innahu la minadh dhalimin. Qalu ma pala hadza bi aliyatina innahu la minadh dhalimin. Qalu sami'na fatayadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu sami'na fatayadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu patu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashadun. Qalu patu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashadun. Qalu a'anta fa'alta hadza bi aliyatina ya Ibrahim. Qalu anta wa hadza bi alihatina ya Ibrahim. Qala
bal falahu kabiruhum haza fas'aluhum ingkanu yang tiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumun zalimun. Thumma nukisu ala ru'usihim. Laqad alimta ma haula'i yantiqun. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum syai'aw wa la yadurrukum. Uffillakum wa lima ta'buduna min dunillah. Afala taqilun. Afala taqilun. Qalu harriquhu wansuru aliyatakum in kuntum fa'ilin. Kuni baradan wa salaman ala Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan fajanahumul sarin. Wa najjayna wa lutan ilal ardil lati barakna fiha lil alamin. Sadaqallahul adzim. Nah, tadinya welahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal ibu. Kalau nyarios kaum Ibrahim, ya, kerjanya ditakkan kisah Ibrahim. Kalau nyarios kaum aji tanah, nah hangadatangkeun anjeun na ka abdi sadaya bil haqi kalawan hak bil haqi kana hak am amta balik ka anjeun naha anjeun am anta naha anjeun minala ibin tirengrengan jalmaan heureuy ceuk kaum ka Nabi Ibrahim. Kola nyarios Nabi Ibrahim bal robukum barik ta pangarean aranjeun bal robukum barik ta ari pangeran aranjeun robus samawati eta pangeran anu ngadamel langit eta pangeran langit wal ardi sareng pangeran bumi allazi anu patoro ngadamel ladi
hunna kana samawat sareng ardu. Barobokum baik ta pangeran anjeun robus samawati pangeran langit wal ardi sareng bumi. Alladzi anu patoro ngadameladi hunna kana samawat sareng ardu. Wa ana sareng abdi ala zalikum kana itu ucapan barobukum eta takadinya kana itu ucapan minasyahidin tirengrengan jalma nu nyaksi kabeh nu nyaraksian minasyahidin tirengrengan jalma nu nyaraksian wa tallahi demi Allah. Watalohi demi Allah serup kom samte tilu b t jeng wau walohi talohi bilai sami manana talohi demi Allah watalohi sareng demi Allah la aki dan ye cek Ibrahim watalohi sareng demi Allah la aki dana bakal ngancurkan kami bakal ngancurkan teman kami. Ari mana nama akidah mah kaya demanya tipu daya ngan langsung dieukeunnya. Lakidana yakin bakal hancurkeun kami asnamakum kana patekong-patekong anjeun. Bada tualu sabada init aranjeun, pergi aranjeun mudbirina mungkur. Mungkur kabeh. Pajala tului ngajadikeun Ibrahim hum ka itu asnam zudadan kana hancur kana bubuk cacar tasi eta teh naon patekong anu 360 dina Ka'bah teh dicacar ku Ibrahim hancur kabeh ila kabiron kajaba anu gede ila kabiron kajaba gegedugna nu pangbadagna diantep Ibrahim. Lahum bikin itu kaum. La'alahum supayanya kaum ilahi kana kabir. Yarji'un balik kabeh. Yarji'un balik kabeh. Kalu nyari itu kaum. Kalu nyarios. Nyarios. Kalu nyarita kaum. Mansana jalma naman saja. Mapala numigawe jalma. Haza kana ia judad. Hada kana ieu judad nyaeta naon ngahancurkeun pate bi aliatina ka pangeran-pangeran abdi sadaya innahu sayaktosna jalma laminal zalimin yakin tirengrengan jalma nu salasar tingali nya keur naon keur mempertahankeun kayakinan manehna uluh sanajan dina salah ge make lam ibtida mujalaqoh memperkuat naon ucapan makela lamina dolimin yakin tireng-rengan jaman udarolim kolu nyario sawareh kaum kasawareh nadei was kolu nyario sawareh kaum kasawareh kaum samina nguping abis aduh ngadengi abis sedaya patan kahiji pemuda batan kaiji pemuda yazguru anu nyela moyok nyela yazguru anu nyela patan hum ka kaum yukolu disebut lahu ka itu patan teh Ibrahim eta Ibrahim nah ngarana Ibrahim. Kalu nyarita itu kaum patungan datang ke naranjen bihi kapatan atau napi ka Ibro. Kau patungan datang ke naranjen bihi ka Ibrahim. Ala ayunin nasi kana payunen kana payunen paningalina manusia payunen manusia. La alahum supaya ya kaum yasyadun nyaksian kaum karena semangat nu deket kalu nyarita itu kaum anta ta yaitu bangsa nugori bu bisi ayan bisa dibaca anta bisa anta menta biasa bisi arek laga ibunya
Aangta bisa dibaca anta tagorib ke ayah dinayema. Bita kikil hamjah kawang nyatakan hamjah dua, ngagentikan hamjah nuka dua di kana alif, dientengkan jadi bisa anta manga lah ibu bisa ayah anu macak itu tong digerken, ken baik. Aantana anjen. Antana anjen paltami gawe anjen hada kana ye judad. Hada kana ye judad ngabubukeun ngancurkeun bi aliyatina kana pangeran-pangeran bisa ya Ibrahim, hei Ibrahim. Qala nyarios Nabi Ibrahim. Qala nyarios Nabi Ibrahim. Bal palahu baik tami gawehu kana judad. Sakabiruhum gegedena itu asnam atanapi halihah kadinya kabirum sagegedena rajana itu alihah hada hazanu ieu hazanu ieu kabir nya pas alu naranya ke naranjeun hum ka itu alihah ingkanu lamun ayah itu alihah atanapi asnam yang tikun nyarita itu asnam nah ya sanggis dicacar teh buku Nabi Ibrahim teh ku kampak kampak nanti digantelkan dina naun dina nupang badagna ya Nabi Ibrahim teh taya didigai mana ya surah nate dikongkorongkeun digantelkeun saha eta kampak teh. Ya. Tuh. Mana kan teh? Ingkanu lamun aya itu asnam yang tikun nyarita as anam. Paraja'u tuluy balik kaum ilang pusim kana diri dina kaum. Pangkolu tuluy nyarita kaum innaku maranjen kabe antum di pasol kudomir antum teges naranjen adolimuna eta anu darolim kabe ya balik teh heuhnya dipikir-pikir mah aing teh naon ibadahan teh cek saha cek kaum-kaum teh cek maranana ibadahan kanu naon kanu teu bisa naon nyaita-nyaita ancan sumanuk kesutul baikkeun kaum ala ru'usim kana kakupuran nana itu kaum kakupuran itu kaum nah jeung nyarita kieu basana teh laqad alimta nyatana apal anjeun ge Ibrahim ma teu haulai ieu asnam teh yang tikun nyarita teu bisa nyarita geli teu nya ah kola nyarios Nabi Ibrahim atabuduna nang ibadah naranjen ming dunilai tisalian di Allah makana perkara layan pau anu tebere mangpat makum karanjen syai'an kana naon-naon walaya duru sarang temere madarat makum karanjen kana perkara upin ah upin ah lakum kacilakan bikin anjen wali masareng perkara tabuduna nung ibadahan aranjen karena perkara min dunilai tesalian di Allah apalah takiluna teberakal ranjen nah tingali siyata kalau nyarita kaum hariku ngaduru karanjen huka Ibrahim wang suruh sarang nulungan aranjen aliatakum ka pangeran-pangeran anjen wah cek kaumna tingali duruk euy Ibrahim teh tulungan pangeran anjen teh nya geus dibubukeun Ibrahim bitariku ngadurukna Ibrahim ing kuntum munaya aranjen failina migawe kabeh tuh wah kadituna teh tuluy kaumna teh sadayana ngumpulkeun suluh ibu ya ngumpulin suluh kayak ayalah terang kulna nyari ros kamin wagung ya naru he sene kuni ayah anjen bardan eta ti iswa salaman sarang nyalamatkan hebatna Allah iya ya al sene teh dipiwarangku Allah dua kahiji bardan kadua salah
man. Tah geus bardan salaman mah moal naonna? Naon tiis tapi tiisna teh naon? Aya anu bardan nyilakeun aya, ibu asup kana freezer sok. Tiis tapi naon? Nyila kaakeun jadi naon? Beku datang teh abah we meureun ka picung meureun kene lompatna jeung ka astana. Tah eta mah lain bardan wasalaman, ieu mah bardan teh tiis wasalaman jeung nyalametkeun. Nah, medak tiis bari nyalametkeun. Ala Ibrahim ka Nabi Ibrahim. Warodu sareng maksud itu kaombi ka Ibrahim kae dan kana tipu daya. Pajalna tuluy ngajadikeun kami ka kaum al akhsarin kana rugi kabeh. Al akhsarin kana rugi kabeh. Wa nazaina sareng nyalametkeun kami ka Nabi Ibrahim. Waluton sareng Nabi Lut ilal ardi kana bumi alati anu barokna ngabarkan kami piadina itu ar lil alamin pikeun alam kabeh pikeun alam terus kadinya bunya nyala bisi eta teuing burit teuing tos urang terangkeun bu tah ieu teh kamari teh keur naon keur nerangkeun kisah Nabi Ibrahim di mana kaum Nabi Ibrahim nyaeta naon boga sifat nyembah ka naon patekong anu dijieuna patekong teh tina naon tina kai aya tina naon nu leuwih ieu mah geuli mah eta patekong pijieun tina tarigu tina ajin adonan Ibrahim ge dagang bare patekong geuna bapana teh pance kamari teh antum wa abaukum pidolalim bin anjeun jeung bapa-bapa aranjeun teh aya dina kasasaran nu per telah ditanyakeun nah make disembah ceuk Ibrahim patekong mah bisa mamere mangpaat mah darat kunaon ceuk eta kaum-kaum urang teh kami migawe kieu teh karena kami teh migawe seperti bapa-bapa kami ceuk Ibrahim teh aya kitu mah maneh jeung bapa maneh teh sarua gelona sarua sasar sasarna sasar anu kaci cida nah maka dina ieu ayat tuluy naon qalu nyarita ceuk eta naon pada Ibrahim nyebut naon ka kaumna jeung ka bapana aya dina sasar anu pertela nyarita ajitana bil haqi nah anjeun ngadatangkeun ka kami teh kana hak kana ucapan nu hak bahwa naon kami jeung bapak teh naon aya dina kasasaran am anta minalaibin baik kana anjeun teh ngaheureuykeun ka kami kaguguyonkeun Ibrahim anjeun nyarita ka kami jeung ka bapak-bapak kami teh aya dina sasaran nu pertela naha anjeun teh naon ngadatangkeun kami teh kana ucapan anu hak atawa anjeun teh naon laib ngareikeun kami cek Ibrahim teh kumaha kola nya hak atuh bar robbukum robbus samawa barita nu kudu disembah mah lain patekong tapi pangeran nya eta pangeran Allah nu mangeran langit jeung mangeranan bu alladhi patorohunna nu ngadamel Allah teh kana langit sareng bumi. Anu mana ngalangit ngadamel kana naon? Kana langit teh bigoiri nya ala goiri misal teu make conto. Nu parantos dipayun teu aya. Anang naon? Matak Allah mah naon? Nya eta naon? Allah mah ngadamel teh teu make conto. Nya Allah mah tah ai manusia mah kudu aya naon heula contoh contoh heula si anu jago ieu aya naon aya contona heula tah Allah mah teu nganggo contoh wa ana aladikum kami kana eta ucapan teh bahwa Allah nu kedah disambah bahwa naon na aranjeun nyembah ka patekong sasar tuluy Allah nu kudu disembahna kami teh direng-rengan anu nyaksi bener
ucapan kami teh lain heuri. Bahkan saangeusna kitu Ibrahim sumpah, watallahi demi Allah, la akidannakum, kami bakal nyentipu daya, bahkan kami bakal hancurkeun karanjeun kanaon kana patekong-patekong an di mana anjeun naon pergi mudbirin mungkur ti eta tempat tina eta Ka'bah, mungkur pergi kaumna tarindit. Sanggeus kitu Ibrahim asup tuy naon eta patekong anu 360 dicacar dibubukeun kusaha ku Nabi Ibrahim. Sanggeus dicucu dicacar kitu tuluy diantep nu gedena tu aya geuningan nah ila kabiro lahum alako Ibrahim ngagantelkeun alpa sakana patik bi unukihi dina pundukna nu gede. Ibrahim teh mawa naon? Mawa patik. Paksa kitu tuh. Nah, nyana datang Ibrahim mawa patik, kan Ibrahim naik ke sana ge nya. Kan patik teh kumaha lain-lain ti ayeuna geus aya ti Ibrahim. Nyaeta di hitan Ibrahim geuningnya bil paksi nya ketaku kampak gagaduhan Ibrahim dikitukeun ku anjeunna ku kampak teuk tamatak Ibrahim nyacarna naon nyacarna eta ngabubukeunana eta patekong teh Ibrahim init ka Ka'bah keur eueus sasaha eta patekong dicacar dibubukeun sanggeusna dibubukeun patik digantelkeun dina punukna nu gede. La lahum ilahi yarjiun supaya aya itu kaum teh kanu gede teh baralik di geuning. Nah. Bayarona ma pala bigorihi. Nah, sanggeusna daratang deui ka mana? Kakabah kolu nyarita bada rujuihim waruyatihim ma pa'ala mang pa'ala hada biatnya cek kaum-kaum sa'i numigawe kana iye naon nyetang judad teh ngam hancurkeun teh kana pangeran-pangeran abdi teh inna ya innahu laminado nah eta jama teh tireng-rengan anu sasar. Tak kaum eta geus naon geus ngomong nyaho salah geus buguh bisa ngomong bahwa nu nyacar ieu teh sasar seperti Firaun nya di manaon Firaun depan ngaku pangeran datang Nabi Musa ngomongna teh Musa teh kade ngagentikeun agama anu sasar nu sasar teh buguh masaha Firaun nu sasar nu gelo teh kaum Ibrahim tapi cek kaum-kaum bahwa anu ngeun judan teh nu hancurkeun eta patekong teh eta teh yakin jalma anu sa make lam ibtida mujahlah kok tapi lamun dina ieu mah tingalina dina Yasin aya jadi kieu Bu lamun urang nyarita abdi kamari tos ti Singaparna bebeja yang bi ka cenong teu percaya cenong tuluy naon dipake alat nyaan euy tah lamun dina ieu mah kumaha sa teh nyaan ku kumakela abi nyaan winong abi teh tos di pasar teu percaya kan lah mimpi katinggal di aidi dia tuluy ku naon ku sumpah tah demi Allah nong abi teh tos di mana tah teu percaya kene cabok we pihah nya tah eta naon tah ieu make alat sumpah ieu nan sumpah ieu sumpahna ku ibda yakin bahwa jalma anu nyacar eta judan teh patekong teh rengrengan anu eta basana ge dikuatan heeh ngan da heuh da gelo da kaumna nya nah ieu na naon bahwa anu sasar teh lain anu nyacar tapi naon marehna anu ibadahan kan naon kana pate matekong nah
Sang sakitu naon? Kalu mampala tabiatina innau lamina zolimin kalu. Oh, nyarita sorehna. Ya. Ah, ngan dina hiji kisah mah nu ngabejaanna teh cenah eta teh hiji ini. Ani di mah teu dijelaskeun tah. Kalu nyarios sawareh kaum. Ah. Cek sawarehna kaum teh ka sawarehna deui. Nu naon? Nu ka kuping ku abdi mah hiji pemuda yazkuru anu nyacad nu ngaguguyonkeun nu ngahareukeun. Nah eta pemuda teh nah nya eta kaum-kaum nu disebut eta pemuda teh Ibrahim. Sabi Ibrahim menang geukeun we. Yeung seurikeun ngalawan yeung bahwa naon ah kaum eta teu cageur nya naon nyembah ka naon kana patekong. Ah sanggeus kitu geus yakin marane kaumna pabeja-beja bahwa nu ngaheureukeun teu aya deui iwal ti hiji pemuda nya ngaran Ibrahim panggil Ibrahim ka dieu. Panggil jang pi Ibrahim teh saha. Ah qalu sami napa yurigurhum yuqalu Ibro qalu pak tubihi ala ayuninsa sok datangkeun Ibrahim ka dieu bawa buah. Kumpulkan manusia supaya apalin manusia rek dikumaha Ibrahim anu geus naon nu geus ngancurkeun pangeran-pangeran ka supaya manusia teu aya nu naon nyaksian jeung teu aya nu wanieun deui seperti naon Nabi Ibrahim. Tah sanggeusna kitu dipanggil Ibrahim teh. Kalu anta, nah, cek kaum kaum nahaan jen Ibrahim, anta pal tahazakan ia judat, biasanya ke pangeran pangeran bisa ya Ibrahim, jen Ibrahim nugas naon ngancurkan karena naon pangeran pangeran kami teh, kuma jawab Ibrahim, pak dengan bahasa teneng ludeng, kola bal palahu kabirhum hada pas aluhum balik tak nu magawe kana ieu naon nu nyacar ieu mah nu mejetkeun pangeran-pangeran anjeun mah nyaeta naon cek Ibrahim teh nyaeta kabirhum raja na eta asnam hada nu ieu bari tuduhkeun ku Ibrahim teh atuh geuli tah nu ieu nu ngecar kana ieu teh nu mejetkeun teh tah ieu nu rajana cenah sadayana harancur dihanap teh sok tanya kumarane pas aluhu ing kuntum tah sok cenah nya lamun teh mah naon kuma nu mana-mana bieu teh mana pas aluhum tanyakeun ku aranjeun hum ka saha kalihah nya ka asnam anu geus naon nu geus harancur ingkanu yang lamun teh mah eta alihah teh naon bisa nyari sok tanya tah kanu dihanap teh sok bener anu megawe nu gedena bener nya kitu cek Ibrahim teh kan geus harancur kitu teh sok tah tanyakeun mun bener eta patekong patekong naon bisa nyarita. Nah, gitunya yang tikun tah kumaha teu menjawab syarat. Oh, sanggeusna kitu mah parojau maka indit itu kaum ilang buskan dirina bari big pikir heueuh nya. Ceuk saha? Ceuk kaum teh urang teh ngibadahan kanu naon? Kanu teu bisa nyari nyarita. Heueuh urang teh. Bisa bade baik teh. Pikir-pikir orang teh peguk euy bodoh ciblok orang teh di mana orang ibadahan teh kanaon kanu teu bisa nyarita tah bik berpikir mana tapi naon pakolu innakum antum dolimun pakonya teh kaum li anfusihim kanirina teh kieu inakum anjeun teh antum tegas anjeun dolimun darolim. Sanggeus berpikir, urang teh aya dina naon? Aya dina naon? Dina sa ku ngibadahan aranjeun man la yantiku jalma anu teu bisa nyari. Tapi sanggeus kitu
taku Allah dibalikkan deui. Sumanu kisu dibalikkan. Eta kaum tehnya ala rusim kana kakupurana geus kitu teh. Heh da geus kuat naonna? Kupurna kembali deui kana kakupuranana. Bahkan marena nyarita, oh Ibrahim lakon alimna apal anjeun ge kok. Apal Ibrahim? Ma teh haula ieu patekong teh naon? Yang tikun apa Ibrahim anjeun ge teh naon? Bahwa patekong ge teh naon? Teu nya nyarita. Kembali tah. Sabab naon? Tah ieu naon hidayah nu hese. Sabab hidayah teh ti saha? Ti Allah Subhanahu. Sanaosna Kangjeng Nabi pribadi gini-gini naon dina surat naon nya? Nabi kan nangis Abu Thalib break melepaskan nyawa paman. Ucapkeun la ilaha illallah paman. Pan gitu. Aya we datang innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi mai. Anjeun Ibrahim anjeun Muhammad teu bisa mere naon hidayah ka jalma nu dipika cinta ku anjeun walakinallaha yahdi mai. Matak pangnikmatna gede, pangnikmat nikmatna nyaeta panggedegena nikmat, nikmat iman jeung kan tenan urang malah meningali ieu mah nya jeung Kangjeng Nabi sabarebu urang nya. Jarakna lamun diukur ku meteran di Mekah ka dieu sabaraha ieu ribu kilo nya. Tah ieu urang alhamdulillah, matak urang mah alhamdulillah, matak urang peryogi di syukuran urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad, iman ka Allah Subhanahu. Tah nu deket jeung Ibrahim ge nya kaum-kaumna teu diberi hidayah mah nya naon jog jorog we aya dina kakupu kekupuran. Tah ieu nya peryogi naon tah ieu naon. Anjeun ge apal Ibrahim bahwa naon asnam teh teu bisa nyarita nya. Kabeh amuruna kumaha rek marintah naon? Ka abdi eta asnam bisa alim kana nanyakeunana. Tah nyarita we Ibrahim qala apa tak buduna mingdulna nah aranjeun ibadahan kasihan ti Allah. Malah yang pun saya walai dukum sedengken eta asnam teh temere mangpaat temere mada kumanya upin ufin lamun gitu mah kacilakaan pikeun an bu urang iman ka Allah Rasulna sakumaha gelo oge sakumaha romokot ku dosa aya iman mah dina pada akhirna jalma teh bakal asup kana surga jeung pi. Mudah-mudahan mah urang mah dengan doa teh nya Bu di mana dina tiap badah salat teh urang mah sok ngadoa teh naon Robbana atina fidunya wapil wakina aza bahagia dunia bahagia tapi bahagia akhirat teh teu cukup bahagia akhirat tapi wakina aza dijaga tina api sabab aya jalma anu bahagia di akhirat tapi dicelupe urang mah hayang langsung we sabab naon wah naudzubillah siksa naon api neraka Gusti. Maka dawam ke ibunya dina tiap badah salat atampi surat fardu Allahumma inna nas'aukal jannah tilu wi Allahumma inna nastajiruka tilu wihan ke dina hadis sajalma anu nyuhunkeun surga tilu wihan cek surga ya Allah asupkeun eta jalma ka surga. Jalma anu ngomong tiluihan, Allahumma inna nastajiruka minan nar, ya Allah tebihkeun eta jalma tina api neraka. Lamun bada subuh bada magrib mah nyaeta naon tujuhian teh? Allahumma ajirna minan nar tujuhian bada magrib. Allahumma ajirna minan tujuh wi
tahan. Ya, dewinya ya kurang sana. Sebab naon? Sebab urang dalamun kuieu ku mama ibu salat teh urang nah. Loba naonna? Loba malaweungna daripada husu. Husu. Nah. Ya, mudah-mudahan bae Kangjeng Nabi oge nya dina hadis lebetna kana surgana nyata bal bi rahmatillahi ku rahmatna Allah ngan rahmatna Allah dibikeuna ka jalma anu taat nu ibadah. Ya mudah-mudahan urang teh ieu teh keur ngarawat naon iman jeung Islam keur nyebor ibu teh. Lamun dina sulam taufik mah cenanya aya geus asup Islam tuluy urang tetep dina Islam turu yang naon ngarawat kana eta is supaya Islam iman urang teh kabawa naon titik terakhirna puncak cita-cita urang di mana urang maot mawa iman jeung husnul khotimah sanes jadi ajengan sanes jadi guru sanes beunghar tapi titik puncak keur urang cita-cita iman Islam kabawa ma ditungtungan akhir kalam urang dina waktu roh keluar dianya sebut la ilaha illallah eta harapan teh. Nah ieu nya ta ufin ceuk saha ah kitu mah ah lakum kasihan wali mata buruna kunaon marane teh naon wali masing berkara tabunang ibadah hamilulahi apala takilun naha aranjen te berakal anah hadihil asnam te layas taiku tengahak il asnam te karena dibadahan wazulah wain namanya teguha saya kelas nungahak kanu dibadahan mah seha dat Allah subhanahu nuhaknya lama buddha ilau la matluba ilau la mat sudah hilang gitu bu nah iyanya nah terus kalau nyarita itu kaum hariku hariku ngaduruk ku ka Ibrahim ngaduruk maraneh oi wang suruh cek kegede natenya nulungan aranjana wah tulungan oi nah pakaran-pakaran anjen tegesi naon geus dihancur ing kuntum mun aya anjeun pailina migawe kabeh sanggeus da kitu dikomando ku gedena supaya nulungan nya supaya ngaduruk nulungan ka pangeranna eta kaum teh sadayana bu pajamaul hatob kumpul kabeh ngumpulkeun suluh sanggeus dikumpulkeun suluh tuluy digundukeun tuluy diduruk cenah tuluy sanggeus dikitu di talian Ibrahim sanggeusna di talian Ibrahim eta Ibrahim teh diasupkeun mun ieu mah kana banring katepel nyeun katepel nu badag nanti tancepkeun mun katepel di dieu sot sot ieu yo talian Ibrahim sanggeus kitu dinaon Ibrahim teh dibetot ka mana ka tukang sanggeus tukang dibetot itu nanaon gunukan suluh geus dinaon geus di ngaruh geus di duruk jang senuan langsung Ibrahim teh dibabet ke ruka tepel pleng cret ah jadi aya dina naon tengah-tengah gundukan suluh anu naon anu hurung tinggal sia Ibrahim dinaon di duruk nah ta heu darek sa anu bisa mangkuna tuh dan mangku da Ibrahim teh jangkung badag tuluy naon mah kuat iwati naon pinter oge si kaum teh nyeun naon nyeun banring nu badag nyeun banring nu badag tuluy naon katepel sumaya katepel sanggeus kitu dibetot Ibrahim tuluy sanggeus dibetot dilepas pleng teh Ibrahim teh naon macengnya pas macengna teh dina tengah-tengah suluh ah sia tingali cenah cek saha cek kaum-kaumna teh nya so nah tadi naon di tapi jawaban Allah kulna
ya narukuni nyarita kami lagum he sene aya anjeun hiji bar dan wasalaman kahiji tiis kaduana nyalamet. Nah iya bahasa Allah mah aibar dan wasalaman teh hiji tiis jang nyala mungkin sabab lamun tiis teh nyalametkeun bisa-bisa Ibrahim naon beku nya tapi tiis tapi nyala mungkin dati naon-naon ari geus jawaban Allah geus naon dan nungnyeun seuneuna geus saha Allah kitu matak nya ari ku Allah di naon dikersakeun tiis mah jeung jalametkeun nah mana palam yahruk minhu maka teu bisa ngaduruk itu seuneu ti Ibrahim salianti tali na eta anu aya dina awak Ibrahim tali na mah kaduru recat dari Ibrahim teh naon dicangreudnya bisi naon bisi bisi lepas begitu asup dibandringkeun teh bisi aya teh dicangreud mah meureun Ibrahim teh ngajerete lompat meureunnya aya mah naon dicangreud kumaha we meureunan Ibrahim teh waas meureunnya datang nakat ngayeuh teh meureunan mungkin nangkuban mungkin nakarak meureun Ibrahim mah pasrah we da naon da geus yakin naon matak wah tam tak kaum-kaum bareto mah berdegong nage kukpur nage naon olah leuwih karuat nya mentak orang Arab teh al arbu asadu kupron panipa kon orang Arab teh banget naonna kupura jeung nipak nah kitu ka nabi oge nya nabi Zakaria diragaji pan kusa ku kaumna teh Musa sarua dia nya pan wah loba dipelejer wah sehingga nya eta kaum-kaum naon mungur teh karjam. Ta Ibrahim kitu ta salamet ya narukuni bardau wa salaman ala ib. Seuneu anjeun kedah naon aya naon tiis jeung nyalametkeun ka Ibro maka naon wadahab teu bisa naon ngaduruk eta seuneu salian ti talina Ibrahim wahadabat sareng leungit seuneu naon hairatuhu panasna eta seu. Tuh we naon tetep minum muha waya kulu wasalaman nah salamet Ibrahim tina naon ma kuti isna etase warodumi kaindan bajal naum asarin ngamaksud etak kaum-kaum teka Ibrahim tenyinti budaya tapi kami ngajadikan ka kaum ahsarin kana rugi cilaka kembali nakana afi Allah subhanahu wa nazainahu waluton kami nganyalametkeun ka Ibrahim waluton sareng Nabi Lut ke Lut is kapayun Lut mah nyaeta kaumna teh nyaeta kaum anu ngawati wati teh bunaon ngasupkeun bobogaan lalaki lain kana parji tapi kanaon kana bujur dubur naudum naon sodomi teu lama aya sieuna teh di Indonesia teh sa oh yang pieu teh kaluar teh Jeremy Tekti si eta tehna teh naudzubillahi min dalihnya taya ke urang sadayana sing yakin mudah-mudahan urang sana na pangosan iya urang keur ngarawat keur nyebor iman Islam urang mudah-mudahan na pada akhirna iman Islam urang kabawa naon bu kabawa ma maot urang aya dina husnul khotimah kisah-kisah para nabi para rasul ke urang dibuka diguar supaya urang tiasa naon tiasa nyonto ka para naon nabi para rasul urang naon maca kisah-kisah bergong supaya urang teu kenging kitu bahwa anu bedegong nu kupur anu naon ngabangklang teh naon eta teh cila mudah-mudahan we urang mah sing naon sing janten jalmi anu salamet amin.
kamu bahagia dunia baribu bila yang pertarosan cekat bunungnya ngerah tereh bunungnya yes. Seorang ciri anggela mana itu kalau mudah-mudahan orang sadayana tambih-tambih keilmuan keyakinan utamina mudah-mudahan dina pada akhirna urang sadayana Allah subhanahu wa taala maut daya dina husnul khotimah amin subhanahu wa taala kapirangan kalakungan punten urang tutup pengawasan alhamdulillah salam majlis alhamdulillah amin subhanakallahumma wa bihamdika syukru alla ilaha illa anta astaghfiruka Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imana wa nura wa huda wa rahman Allahumma dzakirna min Yeah.